cari pasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa YouTube Sarena Tepang Desa Resim Kuring Rahmat Anung Sunarya dina pidangan Karanjang Kang Rahmat Nganjang. Dina edisi Karanjang ayeuna Sim Kuring nganyang ka salah sawios orang tua siswa Sanggar Tari Girimayang Pasir Heuni nyaeta Ibu Iis. Sampurasun Ibu. Oke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Damang Bu Iis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu punten nya sa kedap waktosna ka wagal ku abdi. Abdi hoyo ngobrol sakedap sabudeureun kagiatan biel nah, gitu nya. Mangga ku ibu diuningakeun nu ka hiji panginten. Ibu biel teh kan ayeuna ngeureuyeuh di Sanggar Girimayang nya. Da panginten ieu abdi nu janten patarosan. Naon kasang tukang atanapi alesan ibu wis salaku sepuh ngalebetkeun murang kalih ka Sanggar Tari. Mangga Ibu. Di awal mulanya. Mohon. Awal mulana karena ana penyakit kerap gitu, hayang ngayakeun kana positif, tiba-tiba abi dilebetkeun ka Sanggar teh. Terus anu kaduana nya hoyong non nanjeulkeun budaya Sunda gitu ulah nyampaikeun ka hilang geuning ayeuna mah seurna hilang ku TikTok geuningnya anak-anak teh kana TikTok laras, gitu tah. Larasnya hoyong ngayakeun nanjeulkeun terus memperkenalkan gitu budaya Sunda. Budaya Sunda teh henteu kampungan gitu. Daras. Justru ayeuna mendunia gitu ta. Daras. Ya mudah-mudahan murang kalinya tiasa engke ka payuningnya tiasa laku manjer gitu kana Sundana kitu kan mun seni na oge. Mohon. Alhamdulillah deh murang kalina oge henteu merasa terpaksa justru dia udah menyukai gitu. Pas sapalihna mah beunya upami sepuh hoyo misalkan nya teras benten sareng ka hoyo murang kali kadang murang kali teh kan murang kad nya tapi ieu mah karasa sinkron nya antawis ka hoyong alhamdulillah emang sih nuju alit nama emangnya mohon da aing murang pampangna ulah urang anu nurut ka murang kali kan aing nuju alit mah justru kudu murang kali anu ieu ku urang di hojong gitu kumaha we di jong di dorong gitu kan alhamdulillah kan aing tos aing keseringan mah dia jadi menikmati gitu tah. Anu salajengna ibu tos sabar alami murang kali belajar tari di Sanggar Girimayang teh 2 tahun setengahan panginten da tos sabriji ya nya sabaraha 2 tahun setengahan naon anu salajengna manawi ibu diuningakeun manawi tos ngiringan istilahna maya kegiatan-kegiatan pasanggiri gitu ibu pas enggak lebet pisan ngirim pasang giri di sabilungan eta madanya nuju apa tahunan mangkalina gitu nya alit kene teras kaduana di ci namanya di alun-alun teh alun-alun Banjaran saya sebelum di Bandung alun-alun Bandung mohon gas ibu Cikapundung teras Cikapundu, teras di Trans Smart Oge, teras di pas ayah ulang tahun Gerindra, teras hotel Sultan Raja, teras di kafe-kafe. Wah, tas iya nya. Alhamdulillah. Eta mah panginten ibu khususnya peserta nate sayuswaan bil gitu nya. Kamari mana terakhir di kafe teh di Yuswa 6 sampai 10 tahun. Aduh, hade. Punten ieu anu salajengna ieu. Ieu teh kan name abi ngobrol teh anu sumangat teh ibunya salaku ibuna. Tapi ayeuna naros si bapak na kumaha ieu? Ieu murang kali karena seni ngeureuy ieu. Awal mula namanya emang kirang gitu nya. Tapi pas tinggal potensi anak, tinggal anak tos ayahnya kamajengan, alhamdulillah pasti sanggarnya sok sanos disanggar kita tos gaduh prestasi. Anjina ieu ngadukung oge gitu. Iya. Eta nenek kompak ka solidnya. Mohon, saya kawit nama hayang natenya murang kalihna teh kana agama, teras tapi ngan ku abi ieu nya dikasih penjelasan oge agama urang ieu ke teh kanggo akhirat, coba abi teh nya gitu. Kana seni oge hayu da urang teh masih kene di dunya. Tapi di kitu kene. Anjina alhamdulillah kitu nya ieu nama ngarojong gitu. Tah anu salajengna ieu. Upami ngobrolkan orang bab seni khususnya di hiji kula warganya bu, eta teh sapalihna mah kan kadang terlepas upami di talung tikma gitunya, yen kadang mah sapalihna sajabiti murni urang kalihna kadang
aya istilah di urang teh terah tah gitu ya, terah tanapi kokocoran gitu ti luhur. Cobi diuningkeun aya ieu bil kumaha ya? Ari mamah nama emang ngan sakedanan saukur resep gitu nya imamah nama mah. Eyang namanya? Mohon saur saur eyang istri. Mohon. Senah aya ti ayang pamangketna gitu. Eyang pamangketna jeuna kapungkur so kecapi suling gitu. Janten istilah nama lungsurnya. Sekarang alhamdulillah teh ngalangkungan ayah iji namanya nami nate dorongan ibunya jantan ibu hoyo murang kali istilah tadi nyalurkan nuka dua kurang kali katinggal bakat nuka tilu nama paling tadi dah istilah mah kanggo regenerasi. Nu terakhir ibu iya kapayuna cita-cita ibu bil kumaya. Nah bade trust gitu karena diasakeun tara-tara pisah kolana ge kada kana bidang trasan nih gitu. Tapi kumaha? Eh nya abi oge sih moal memaksakan gitu. Terlaku murang kalina. Lamun nya murang kalina emang hoyongna teras ka dinya nya urang mah sakun ngarojong gitu. Non ngadukung kana ka hayang anjeunna we gitu aya abi mah. Rupina cekap obrolan Sim Goreng sarang Bu Iis salaku sepuh ti salah sawio siswi Sanggar Tari Girimayang Pasir Huni. Mangga Ibu. Pemirsa sadayana tong hilapnya pinten tong channel YouTube Rahmat. Papa Rahmat Hanum Anung channel TV. TV. Channel TV ya. Anung TV. Like, subscribe. Nah di atas. Ibu Iis hatur nuhun. Ya, sami-sami. Neng Bil hatur nuhunnya. Cing majeng, cing sehat, cing pinter, cing bagernya. Sakitu pinten pemirsa YouTube channel insya Allah tepang di sareng pinter-pinteran video sareng saya. Tetap di Rahmat Anung TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.